Lain nyina ieu jauh keneh nya ieu nganter dia. Punya lutak dia menjinganan, pugu jauh. Hayang disusulan. Ayeuna gitu ada ari ngomong mah dia mah. Nanyan aing tadi tuh ge ngan ukur istilahna sasalaman jeung kondangan doang. Der teuing aing mah bungah bae intina asal ka sedangkan hate aing neuleuh mantan aing bae nu geulis. Ya eta doang eta nu paling geulis mantan aing. Atuh dia deui ho aing mah. Teu karunya ka indung dia coba ge. Mak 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 mak. Atuh nyina bisi kemeh diturut-turutkeun bae. Sieun bunuh diri aing mah teu turutkeun mah. Aing duit memang hutang ka sakna jelema eueuh. Atuh ieu si kemet. Jak ku jauh. Ya teh eta si eta nu kumaha jadina eta hirup teh teu boga ka istri ka batur. Ieu turutkeun bae ieu urang ka ditu. Anu lajuna mah saha ieu nama urang saha datang lah bae. Oh, aing geus turutkeun bae si kemet bae teu diturutkeun malah. Ya aing ngeromongnan dari kari itu amat, guys. Aing tadi gejek aing ge keur di imah ge. Nyenaon eta mah ngadon dari ngarir ka aing. Komo eta mah aing. Dasar sumut rombeng. Geus ulah ngomong banyak aing mabok ya. Dosa eta ka aing. Geus garane nya aing bogoh eta ka mantan ti heubeul. Ngebel keneh nya ieu. Hah? Ngebel keneh. Moal mal kapang rasana aing mah. Tapi kadang deui kayak helana. Dari mah. Saya perapatan simpang salapan. Kan tidinya cenah belok ka kede. Cenah maaf nage. Saya tanya sama dia, kalau sanggup kan henteu. Masih dari keneh nya Mak. Geus aing mah urang balik bae nya ulah jadi. Namanya jodoh ngaranna ge. Jodoh kumaha? Geus balik. Jauh keneh nya urang men. Jauh. Jang tikungan salapan-salapan aja. Ya aing oh, emang dia kumaha kuat keneh nya eta. Jauh ieu mah aing sawarana eueuh batuk mah ieu. Terus kekuatkeun meureun nya. Geus lagi utah ieu. Mak, Weh, aku lajuna mah menurut hayang mah sampai mana kabol aing mah lajuna mah. Mabok geus seubeuh. Nurutin hayang dia. Oh, mah aing itu mah aja gitu nurut sama Kori mah. Coba ada hari aing nyaha ngopi ya, gerong hari eta bae ya pasrah kemarin. Ngopi ya dia. Di mana dia? Beli kopi yang Starbucks. Oh, Starbucks. Oh. Kopi. Sabaraha duit teh hijina? Nyaho aing. Jawaban Roland rot gitu. Kan rot murah meureun mah. Nyaho dia mah Starbucks. Neng kopi Starbucks nya ieu hulu saribelah bae koyang ngopi. Aing gitu haseum. Dinaonan dia mah ieu? Norak dia mah. Kira aing mah ieu beli kopi Starbucks. Oh deui kieu hayang keneh. Hayang nanti diajak kuari ke Kuningan jauh keneh nyusul mantan dia. Hayang nanti dia kuari. Atuh teh nyaho ada hari tanya bae eta mah aing. Nya mah aing nu hayang barang dahar bae mah. Sagala beungan mah aing nya ieu kuari. Oh, aing di sisieun. Aing mah jajan kota nya di kota ieu. Ya aing ge aleman atuh geus meuli buah jambu bae, jambu batu. Ya di lembur mah seueuh aing mah. Aing nu kota mah nu aneh teh kuari aing mah. Mumpung di dia aing mah nya ka Kuningan jauh mal kapanggih ieu doang mah. Ya aing ge aleman itu gedong luhur. Ya aing atuh nyinan kot hur bae indung jeung anak. Buka Kuningan jauh keneh hayang kue mah gampang tangguhan aing bae di dieu nya. Aing nyar kue heula. Oh, gerakan itu ada hari nya duit ku aing dibikin ka dia kabeh. Atuh ulah kabeh duitna nya urang bisa jangan kapanggih enak jadi bae mah dia. Ada hari mah bos kalapa. Beak kalapa na tinggal domegana. Tina nginjem ke ka si Oyong, si Oyong bos bos gedena. Kita aja hur-hur bae. Ah. Aing nang jajan. Ulah hur-hur bae tah. Dibawakeun ku jajanan ieu. Eh, gimana dia maling nanya aing mah nung eta mah, dah hayang aing mah. Atuh lain. Dia mah mending diirik tuh ka jalan tol. Dia mah ku aing duit dibere ongkoh. Nggak percayakeun ka dia. Cenah dia mah meuli ieu. Nung aing mah nung. Mending dirines di dia. Ya narora da dia, kolot-kolot indungnya anak. Atuh di Darno aya bae atuh kubawa aing meunang nage ieu kue ieu. Ngukur duit bae. Kan aing mah kaboga nguntuk ongkong kumaha kana aing. Ya omom. Geus aya eta mah rumah sau untuk ompong. Mending keneh nyiar manggula palu. Meuli manggula palu bae dari. Heula mah limang gula palu ai teu neurak ieu mah digamol bae. Geus teh geura dalahar, geura leumpang deui urang jauh keneh. Iya, yang tiris. Atuh tiris nama ka dieu pagunungan dusun nya ieu ge aing dia mah di dieu ngalalubang sagala di ditu loba keneh lubang di dieu mah. Moal asup angin ieu urangnya. Moal nginum antimo bae supaya hees. Lain antimo ieu cenah ge ngusap ban mobil. Oh, engke letak kamu eta eureun. Supaya ulah mabok. Aju kudu diletak eta ban mobil. Ban mobil ngaletak. Kumaha ieu? Atuh deuleu ge aing dia mah euy. Iring. Atuh aya aing teh lah napa naon ieu? Sarua kabeh diiris. Oh. Atuh lain kumaha kitu aing mah dia. Atuh sia, kumaha kitu nyewa mobil na poin dibere duit loba ongkoh. Kuningan jauh ongkoh atuh deuleu mah uru-uru. Oh, aing mah kumaha ieu iring. Banyak karunya aing mah mantan aing. Asa di saung sawah. Tarik. Tarik. A, A, ma. Mana ieu mantan aing? Di mana ieu? Ka mana ieu, wo? Med. Kamu sih kemednya? Med, oi. Ayeuna gitu ada hari nang nih. Deh, kan aing. Geus geus penting geus jadi di lembur batur. Aing mah sering nangis stok kawalahan ya. Ulah. Aing mah aing stok kuat hang aing kan kitu aing mah. Ulah batur geus ieu geus nikah. Med, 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 mis, mis, mis. Ayo balik pamitan. Dong. Ayo balik. Kayaknya bangka. Balik ayo ke bangka. Balik. Kadang teh. Balik ayo. Resep no batu. Dia ditinggal kenapa di dia? Ditinggal. Iya, ayo ayo. Oh, ayo teh. Sebenarnya mah karunya kapungan enak. Mana sih karunya? Kalau Atuh karuhan urang ge moal bae urang ditikah meureun. Berapa urang mah balik ka Cimuling, jauh Cimuling. Heeh. Oh, mana di sing sabarnya. Ah, sing mahade bae di jalannya. Oh, bari nu teh. Hampurannya ieu babaturan urang sisin cenah. Ah, siap siap siap. Nah, mahade nya di jalan nya. Assalamualaikum.